aing ngalah manuk we tambah kesel poe minggu aja bau batur deui lah aing dengan manuk we lah. Sugan meunang manuk aing kesel di mah bae. Bah, aing mah mau teu meunang gara teu aing ku karang ge gitu lah. Naon ieu? Sugan aing suka naonnya. Aing John. Nah John naon? Atuh maneh holna tina teko? Aing nu ngagugu dina teko eta. Saurang mana? Urang maneangan manuk lain hayang papanggijung nu kieu patut ih. Bungan sa aing dikaluarkeun. Geus kumaha ngasupkeun deui? Janja teh apa teh? Kela-kela, aing maneh makhluk di mana tuh menik cawig-wig. Para mandi lo maneh? Tara. Masih hayang modal anu. Nambuk naon teuing ieu nya. Ya biuk sepeteng nih. Biuk kieu. Aduh, jebala liar deh. Aduh, geus teu kuat aing hayang asup deui lah. Ih, kamana makhluk tadi euy? Tung asup deui jiga nama lah. Kamana keun nya ieu kamang jiwongkeun we kitu nya lah. Nah kamarana jamatenya euy. Puting seorang-orang acan. Marawat juga jamat teh. Bukeun erek ulin cenah ka dieu ngariung. Wong eueuh deui. Barudak eueuh. Nah kamana nya ripusan ka aing. Woi. Sia mah ku aing tungguan bae. Heeh. Berapa euy? Teh mana heula? Biasa nengan duit liur. Aing paribasangan duit jeung duit we enggak poe teh. Udah ya. Teu boga duit. Macam geus lila di dia. Aya setengah jam mah. Lila oge nya meuni tangginas pisan Da aing mah komitmen atuh. Ya. Kumaha tuh carana ngaladuin pancana karulin urang teh. Usaha tuh. Pan geus usahaan pan hese. Jual beli atau naon bisnis. Teu boga modal nagenan. Kumaha tuh nya? Lieur mah. Babari aya nama tanpa modal genan. Kumaha? Kudu doe heula. Santai. Pas yo. Keur maker duaan itu keur nongkrong. Tah, cuang duitkeun we teh ku anakku aing lah. Masuk ka mana wae Aya tara ka mana-mana teu boga duit lieur. Atulin ka aing geura. Mang Jiwang, Mang Cika. Nama naon eta we Jang? Awah hayam, mau teko atuh manya urang mau mawa hayam ka dieu. Nyawa tuh panata moal teko. Aing mah nganu eta teko naon? Yang ka dieu cik nempo. Tempo we deh. Hade bisi ruksak sia. Teko alus eta mah diduitkeun kurang teh ka Mang Jiwang 500.000 kop. Iya Teko naon kok? Nyawa alus ieu mah. Herang ieu mah. Herang nya tempo aing. Tuh. Alus jeung ka sawah mah cai Jang. Heeh. Atuh jang urang we mah jang euy. Rek dijual puguh. Tah deuleu tah Mang Jiwang tah. Tina emas kita Mang Jiwang Mas Nuril teh. Nu kieu erek dibeli nu kieu. Nu kieu dibeuli jeung nahaon lah piceun atuh. Tado geus kepeng kieu geus. Heeh, teko nahaon nu kieu mah. Itu patut eta. Ujang eta mah naon nu kieu ih? Teko di mana ieu? Aduh, ya aing nyeri. Nasa anu ngababetkeun ieu. Aing. Jaman eta. Ku aing. Nyeri. Heeh, na ieu naon nu kieu? Mang Jiwang, duitan heula sia. Geus ngababetkeun ka urang. Ngajis aing mah ya anak kanal makhluk kieu mah. Anu teko. Makhluk naon? Ya makhluk itu. Bagus. Ai sia. Sia. Kumaha ieu? Ieu mah makhluk anjir. Ih, aing mah sararieun. Ujang, Mang Jiwang. aing maneh meunang nu kieu patut di mana Ujang? Yo, Mang Jiwang teh lah Mang Jiwang aing yang dieu. Yo, urang teh tadi keur ngalaman nu kitu.
Manggih teh kono kieu kan aja. Geus keluar deh sebenarnya mah Kang Jiwong itu di situ tadi. Ya, asupan heula. Tuh di situ tuh. Rumah makhluk apa? Ya asupan heula aing. Ganeng heula ke heula. Manggih juga kata eta manggih kurang teh. Geus teh kurang teh di eta. Gawat ya aing. Ya. Ya, lucu oke ya. Betana nama. Nasya tara di angin. Yang geus garatul kieu aing gawat geura asupan. Gaya anjir. Mau ke kacamata. Lumayan. Kuat. Cuma Mangjung ya. Nu kieu mah eta Mangjung berguna ya. Bisa ya. Penting teh berean heula dahar, berean daging hayam boh. Sapotong ge tasnya gede kieu ge tah. Kita keluar balik-balik ka imah mau duit 1 juta leuwih mah. Atuh hayang ting mere barang kanu kieu aing mah daging hayam mah hayang. Mau dibikeun kanu kieu patut. Ya mana kadal. Tapi ada menang duit Mangjung. Maksudnya dijual ya teh makhluk kecil. Geus ku aing di duitan ya mah rada unik euy. Geus sia diingu ku aing heuh. Heula bisi ka walat ieu gagabah di dinya. Aing mah Enta. Maksudna asupkeun deui bisa moal ieu teh. aing asupan gawat. Cara ngasupkeunna? Bujuk heula hitutan asup serangan kayak gini. Geus tinggal modal. Heeh, kecong pentah heula ke. Heuh. Sok kecong. Yo, Gawat. Ya. biru. Terus tadi minta 500.000 duitan. Ya, hiji, 2, 3, 4, 5. Karena itu anak kadal ke heula cicing. Aing gawat geura asupan. Oke, heula yo. Yo, wayahna ieu mah nya. Mane kudu nurut kanu meulina heuh. Lamun dititah kudu daek heuh. Gampang. Teu kade ulah bangor sia. Aing geus jagatul. Teu urang eta balik balik heula nya. Sok asupkeun ka sarion mah nya. Keun aing sieun lah makhluk. Mane lesotnya yo. Baik. Yo, cara ngaluarkeunna gosok sisina buka tutupna heuh. Oh, gue urang baliknya. Oh, jong. Nuhun nya. Heuh. Kaya, kok. Embung aing mah. Nah, Sun kawalat. moal. Nah teu kadeuleu tadi makhluk naon di sieun nya. Cih, poncong penta. Nyanta naon atuh? Cenah yang kawin. Atuh kawin mah lain kudu kitu lain ku makhluk. Cuang ajaran. Tah bae atuh 10 piluseun kawalat ah embung. Iyo, cuang ajaran ya. Yuk, kurang mek menta beunghar. Atau itu Tarik usaha mah. kumaha ada mau modal duit itu usaha mah. Kapan cuang ajaran, erek. Mau beli itu power aing ah. Naik di ajaran. Hah, Montong, tong di dieu Erek. ke maju mah bawa. erek. Cicing di dia. Cicing kampung. Dah sianan. Keun wae eta mah jiga anak kadal. Cuang ajarannya. Maksudnya yang naon acaran kaluarkeun teh makhluk tadi. Heeh. Loh, montong di dieu ah bisi ka aing ke sieun ah. Erek moal ieu. Embung aing embung power. Geus atuh kurang mah ku sorangan. Nah, itu wae sieun ngahakan aing embung. Erek di mana? Erek di dieu nungguan. Nungguan aing jeung wae di Bener luar, moal. embung Ah, power kurang aing. di arah ieu mah geus dibeli 500.000. Walat tidak kok. Moal, sesuai mah ka ditu we lah. Oh, Nya. jeung di ditu aing ngomong. Keun sia moal jakal moal. Si eta itu kadoja yang beli jin kasieun nyacis. Doraka tah ke pangeran ngaduakeun pangeran itu teh. Jika mau bungut tes ke orang dibuka aing nggak minta benghar tadi dibuka aing dibuka tadi teh kumaha diusap-usap can Aing antara di paraban wae yo. Paing sedar sak. Coba sendal buruk. Tarang adaran aing. Paing sedar. nasi ek ngada aing Bongan aing tara di paraban. Ya. pan sia teh menang meuli yo Ngan aing tara di paraban. yo Naon? aing erek minta sesuatu ka maneh Naon? aing hayang benghar Hah? Gas yo, syarat ka hiji. Maneh kudu ngadoa. Syarat kadua, maneh kudu usaha. Ambil aing bisa
dahar. Atuh kitu mah aing kudu maraban keneh maneh. Najis aing mah kieu mah. Kalau kabur juga aing. Aing kalau kumaha ngasupkeun kana teko ajaib aing. Aing ulung ngaitutan. Anjay.